wabarakatuh ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam sumala ruhi syekh Ibrahim sumala ruhi syekh Ibrahim al-Laqani nafa'ana Allahu bi ulumihi ma fid darain fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 53. Urang ngalogat saeutik sebab nu kamari can beres keteranganana. Wa kullu mawjudin jeung kana setiap anu aya anit kudu nyantelkeun anjeun lisam'i kana sifat sama bihi kana kulla maujudin kada etanya kitu deui seperti sama al basoru ari sifat basor idrakuhu sifat idrokna Allah inkila lamun dicaritakeun sifat idrok bihi ka Allah inkila lamun dicaritakeun idrok bihi ka Allah. Hadirin rahimakumullah, anu can diterangkeun di handap nyaeta ta'alluq sifat iroda. Ta'alluq anu dibahas dina ieu keterangan nyaeta ta'alluq ta'diyah. Sasaranana Allah subhanahu wa ta'ala wajib kasifatan ku sifat irodat hartina ngersakeun. Mustahil Allah kasifatan ku sifat karohah hartina kapaksa. Ta'alluq ta'diyahna sasaran tina sifat irodat teh sakur-sakur perkara anu mungkinul wujud. Ari mungkinul wujud teh mungkin ayana alam teh kulluma siwallaha kulluma saban-saban perkara siwa anu ngalianan kulluma Allah ka Allah. Taitan kitu ngaranna alam mungkinul wujud teh sami sadaya perkara nu mungkinul wujud sadaya alam eta dikersakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala diirodatkeun ku Allah moal leupas tina irodatna Allah. Mustahil para hadirin Allah kapaksa ngayakeun sadaya makhlukna. Allah kapaksa mustahil ngayakeun sadaya perkara nu mungkinul wujud. Sugan Allah kapaksa kuno sejen, kapaksa ku karunya sehingga diayakeun ku Allah henteu. Allah mah irodah ngersakeun. Allah teu kapaksa kudu menta kulantaran jelema menta wae ngadoa wae ka Allah tuluy Allah ngitukeun atawa ngieukkeun ka jelema. Hakikatna lain kitu sebab Allah mah irodat teu kapaksa kudu menta teu kapaksa ku keheul atawa ku sewot teu kapaksa ku mukjizat nabi
teu kapaksa ku karomah para wali, teu aya perkara nu terjadi karena kapaksa. Karena Allah ma fa'alul lima yuridu. Fa'alun eta anu midamel lima kana perkara yuridu anu ngersahkeun Allah. Jadi hakikatna segala sesuatu di luar Allah eta aya atas iradah Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun aya pertanyaan dina hate urang, bisi aya pertanyaan, kunaon si Allah ngiekeun kasih eta ngitukeun kasih ieu itunya, ku Allah ngitukeun kasih eta ngitukeun ka ari kasih ieu mah kieu. Kunaon ka orang Indonesia Allah nyiptakeun kulitna model kitu, irungna teu mararancung, ari ka orang barat mah jarangkung marancung irungna. Kunaon Allah ngajadikeun ka orang Qatar atau Timur Tengah sebahagian jelemana kararasek, ari ka orang Tapos Demak kieu misalna. Tapi saya pertanyaan-pertanyaan kitu kembali karena ayat Allah dina surat Al-Anbiya ayat 23, la yus'al amma yaf'al wahum yus'alun. La yus'al ulah ditanya naon amma perkara yaf'alu anu midamel Allah wahum jeung ari jalma-jalma yus'aluna eta ditanyakeun jalma-jalma. Atawa lamun dina kitab-kitab tauhid mah para ulama sok nyingket kieu, la tas'al amma yaf'al wa tus'alu amma taf'al. La tas'al ulah nanyakeun anjeun amma kana perkara yaf'alu anu midamel Allah, wa tus'alu jeung ditanyakeun anjeun amma tina perkara taf'alu anu migawe anjeun. Jadi ayat Quran tadi parentah Allah ka urang supaya urang ulah sok tunya tanya kana naon anu dipidamel ku Allah. Lebih baik urang nanyakeun, lebih baik urang mengintrospeksi kana pagawean sorangan. Ulah sakali-kali terbersit tina pikiran tentang pagawean Allah. Kunaon si Allah ngieun kitu, kunaon si Allah ngieun kieu, ulah eta mah hak prerogatif Allah, lain logika keuneun. Itu para hadirin, lebih baik urang watus alu amma taf'alu nanya kana perkara nu dilakukeun ku diri pribadi urang. Eta nomor kahiji. Kadua para hadirin rahimakumullah, sok sanaos segala sesuatu di luar Allah aya eta atas dasar iradat atana pikersa Allah, ya penting ya. Tetapi lain berarti segala sesuatu anu diiradatkeun ku Allah eta meunang dilakukeun ku Allah. Kan teu aya para hadirin kagorengan anu terjadi di dunia, kahadean anu terjadi di dunia kecuali hakikatna kabeh eta atas dasar iradat Allah. Tetapi sanajan kagorengan hakikatna terjadi atas dasar iradat Allah, lain berarti kagorengan menang dilakukan ku urang. Simkuring pernah namsilkeun kieu, negara ngieun bui, negara ngieun penjara. Ku ngieuna negara kana bui jeung penjara, lain berarti negara ngamenangkeun urang wargana berbuat jahat. Tetep anu jahat mah di penjara, dihukum. Allah ngersahkeun pamaksiatan terjadi. Hakikatna damal Allah, tapi lain berarti pamaksiatan menang dilakukeun ku diri pribadi urang. Makana kersa Allah Subhanahu wa taala teh nisbat jeung parentah aya opat. Simkuring pernah nganadzomkeun dicemplang lamun teu salah mah nya. Kersa teh na aya nisbatna jeung parentah Allah.
lamun anu inget keneh nadomna aya kersa teh lain parentah aya teu bukuna catatanana aya gandeng amat sia sareng leuweung mah nya kersa teh lain parentah kabagi opat bagian. Coba lamun bener aya sok bareng aya teh catatanana eueuh. Jadi kersa teh kersa Allah teh lain parentah. Artinya setiap perkara nu dikersakeun ku Allah teh berarti diparentahkeun. Aya opat para hadirin ye. Hiji diparentahnya dikersakeun ku Allah. Contona naon? Iman Abu Bakar. Iman diparentah, Abu Bakar dikersakeun ku Allah jadi jalma nu iman. Hiji tah diparentah dikersakeun. Kadua diparentah teu dikersakeun. Naon contona cara iman Abu Jahal? Iman diparentah ku Allah, Abu Jahal teu dikersakeun ku Allah jadi iman. Matak ieu iman teh pang mahal-mahalna nikmat. Pang mahal-mahalna nikmat teh nikmat iman jeung Islam. Abu Jahal kan dulur Kangjeng Nabi. Caket bumina ka Kangjeng Nabi. Abu Jahal apaleun perilaku jeung kalakuan keseharian Nabi. Nabi teh jalma jujur tara bohong. Nyarios ke biasa-biasa tara gogorowokan kos ki magrib. Tara biasa-biasa we. Baguslah akhlakna. Tapi lamun hidayah can datang mah hese. Urang anu jauh jeung Kangjeng Nabi. Sabaraha ratus tahun urang terpendak jarak urang waktuna jeung Kangjeng Nabi, tempatna jauh. Tapi Allah nitipkeun iman kana hate urang, iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Matak iman mah moal bisa dihargaan ku duit sabaraha miliar oge. Tapi jarang disukurannya ku urangnya. Jarang urang mah nikmate duit wae sih. Nikmate duit, nikmate mobil. Nikmate anu ngora, nikmat. Jarang nikmat kurang. Namun iman teh mensyukuri sebagai sebuah nikmat anu luar biasa. Kadua takatilu teu diparentah teu dikersakeun cara kafir Abu Bakar. Kafir kufur teu diparentah, Abu Bakar teu dikersakeun kufur. Nomor kaopatna terakhir teu diparentah ngan dikersakeun cara kafir Abu Jahal. Kafir atanapi kufur teu diparentah ngan Abu Jahal dikersakeun ku Allah jadi kufur. Tapi sanajan ieu nya Abu Jahal dikersakeun ku Allah kufur, lain berarti orang menang kufur, lain. Tetap kufur masalah sanajan Abu Jahal kufur nate hakikatna atas dasar iradah atanapi kersa Allah. Lamun aya jalma nu ngahijikeun kana yen setiap kersa Allah eta diparentahkeun ku Allah, maka nu kitu para ulama sepakat nyebutna kafir Jabariyah. Ya, jadi lamun setiap kersa Allah diparentahkeun ku Allah, eta teh sepakat para ulama nyarioskeun yen eta jalma teh kafir Jabariyah. Eta para hadirin sadayananya. Nomor berikutna sifat ilmu wal ilmu sareng sifat ilmu lakin ammadhi wa amma aidon wajiban wal mumtani. Sifat ilmu eta merupakan sifat anu wajib ayana di Allah sarua jeung sifat iradat ngabogaan ta'alluq ta'diyah sasaran ngan ta'diyah ta'alluq anu aya dina sifat ilmu mah leuwih umum amma di ngaumuman kana sifat iradat. Lamun kudrat jeung iradat ta'alluq ta'diyahna kana perkara anu mungkinul wujud wungkul, sementara sifat ilmu jeung sifat kalam tawa misluda kalamuhu
sifat ilmu jeung sifat kalam mah ta'alluqna teh kana sakabeh perkara al asya'a eusina anu mungkinul wujud, anu wajibul wujud, anu mustahilul wujud, eta kata'alluqan kalawan ta'alluq ta'diyahna Allah. Jadi ilmu Allah mah para hadirin terangeun kana perkara anu mungkin, terangeun ku ilmuna Allah kana perkara anu wajib, terangeun ku ilmuna Allah kana perkara anu mustahilul wujud. Wal mumtani sifat kalam oge kitu sami nya aya kalamna aya dawuhanana perkara nu wajibul wujud naon aya dina Quran qul huwallahu ahad padeta wajibul wujud. Anu mustahil aya dina surat Al-Anbiya ayat 22 law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata eta mustahilul wujud aya kalamna. Aya nu mungkin aya dina surat Al-Baqarah ayat 22 alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa binaa eta mungkinul wujud sadayana para hadirin rahimakumullah. Terakhir pembahasan tisim kuring para hadirin mengulangi kembali karena naon anu tos disampaikeun dina pangaosan anu entos-entos anu penting di samping urang uninga atawa nyaho kana yen Allah teh kasipatan ku sifat kudrat, iradat, ilmu nya kalam. Tapi kumaha carana ieu? Sifat-sifat Allah nu tadi asup kana perasaan diri pribadi urang. Misalnya kieu para hadirin sadayana nya kumaha carana urang ngayakinkeun yen Allah teh ngupingeun ka urang kana seluruh kalakuan urang. Kumaha carana ngasupkeun kana perasaan urang kana basarna Allah yen Allah teh ningalieun kana kalakuan urang. Kumaha carana di samping urang yakin Allah teh ngabogaan sifat ilmu, kumaha carana sifat ilmu ieu supaya asup kana jiwa urang. Yen teu aya kalakuan urang zahir jeung batin anu teu kauninga teu kakulung ku sifat ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Eta nu sulit teh para hadirin ngasupkeun ilmu kana rasa. Ieu nu sering kusim kuring disampaikeun para hadirinnya ngasupkeun ilmu kana rasa, ngasupkeun kanyaho kana rasa. Model kieu para hadirinnya pandi dia kabeh ge yakin kana yen urang teh bakal asup kana alam abadi muabad akhirat teh ngaranna nya di akhirat teh ke aya naon ta aya alam mahsyar, di akhirat teh aya mizan, aya hisaban, aya syafaatul uzma, aya mauqif, aya jembatan siratal mustaqim, aya neraka, aya surga, ningali Allah di jero surga. Kesa memeh akhirat kurang asup heulan ka alam barzah alias alam kubur. Di alam kubur teh aya pertanyaan dua malaikat. Di alam kubur teh aya siksa kubur, aya nikmat kubur. Engke bakal terjadi kiamat, ke bakal aya baas, kakarak asup ka alam mahsyar. Pan kabeh geus nyaho eta teh. Tapi kumaha kanyaho eta asup kana jiwa urang. Kumaha carana urang ngabogaan keyakinan asup kana perasaan yen urang teh bakal ka akhirat. Di akhirat teh bakal abadi. Lamun urang maot di alam dunya asup ka alam barzah, alam kubur. Engke aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Nikmat kubur, siksa kubur ke akidah samiyat para hadirin. Awasnya nikmat kubur, siksa kubur teh akidah samiyat. Lamun aya jalma nu teu percaya kana siksa kubur, nikmat kubur, murtad hukumna. Awasnya bisa aya jalma nu teu percaya nya kana siksa kubur, nikmat kubur. Ari siksa kubur, nikmat kubur mah bagian tina alam gaib anu teu kudu logika keteranganana geus jelas.
pendapat para ulama kitu urang mah tuturkeun ya karena pendapat ulama berpendapat tina kitab-kitab tauhid akidah Asy'ariyah Maturidiyah ngayakinkeun yen urang wajib percaya kana siksa kubur nikmat kubur. Lamun urang teu percaya kana nikmat kubur siksa kubur murtad hukumna. Sarua jeung teu percaya kana akidah samiyah. Ulah di logika di alam gaib mah para hadirin ulah keteranganana aya hadisna aya geus yakinkeun we. Pandina kitab Kasyifatus Saja aya geran doanya dina lamun urang geus tahiyat ujungna kan sunnah maca doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjali. Pan ulama nyunahkeun eta aya kata-kata min adzabil qabri aya siksa kubur berarti aya nikmat kubur. Dina Sulamut Taufik Imam Nawawi nyaritakeun siksa kubur nikmat kubur. Urang rek teu percaya kan siksa kubur nikmat kubur rek percaya ka saha deui atuh. Ari teu percaya ka para ulama mah. Jadi alam gaib mah ulah sok di logika. Geus samina wa atona we. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ayyaqulu sami'na wa ata'na. Sim kuring pernah nyontokeun ye contoh samina wa ata'na. Nya teu kudu di logika dina saat Rasulullah tawaf para hadirin di pangkereunana aya Sayyidina Umar bin Khattab beres tawaf Rasulullah nyium Hajar Aswad. Saatos Rasulullah nyium Hajar Aswad Umar bin Khattab aya di pangkeureun Rasul ningali Rasul nyium Hajar Aswad nepikeun ka beresna Hajar Aswad teu langsung nyium Sayyidina Umar teu langsung nyium Hajar Aswad kalah nyarios kieu ana a'lamu annaki hajarun kaula teh nyaho ente teh batu la tadurru moal madorat maneh ka kaula moal ngamadoratkeun maneh ka kaula lamun kaula teu nyium maneh wala tanfa'u jeung moal mere manfaat maneh Hajar Aswad lamun kaula nyium maneh. Palaula ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalaki ma qabbaltuki. Lamun kaula teu ningali Rasulullah junjunan kaula nyium maneh cadu aing kudu nyium sia. Kitu nya cek Sayyidina Umar bin Khattab. Kulantaran Rasul junjungan aing nyium maneh aing ilu nyium maneh. Tah eta nu kitu ngaranna samina wa ata'na teu make logika. Rasulna kitu enggak sakitu. Mata hukum teh para hadirin dina kitab-kitab tauhid aya 3. Hiji aya hukum syara, kadua aya hukum akal, nomor katiluna hukum adat. Ya selalu rentetana model kitu hukum syara pangluhurna, kadua hukum akal, katilu hukum adat. Lamun aya perkara-perkara anu sapertina bentrok antara hukum syara jeung hukum akal, maka hukum akal wajib dielehkeun, hukum syara wajib dimenangkeun. Ulah sampai hukum akal logika urang elehkeun hukum syara. Tak iya ya para hadirin zaman ayeuna teh kitu. Lamun aya nu nyelehkeun berpendapat hukum akal ngelehkeun hukum syara nu kitu mu'tazilah di luar Islam khawarij kasupna kan dina Jamul Jawami nya anu disebut mu'tazilah teh pahamna wa hakamatil mu'tazilatu al aqla wa hakamat jeung ngahukuman saha al mu'tazilatu paham mu'tazilah al aqla kana akalna. Jadi lamun ayat Quran anu teu sesuai teu ka hati jeung akalna, maka akalna ngelehkeun kana Qur'anna. Lamun aya hadis kieu tapi teu ka hati ku akalna, maka eta hadis dielehkeun ku akalna. Akal ngelehkeun hukum syara. Pan loba pendapat ayeuna model kieu para hadirin nya. Masalah waris jelemana geus paeh nya. Nurholis Majid pan eta termasuk mu'tazilah. Paham anjeunna kieu hukum waris mah nya dibeda-beda sih.
lalaki anak lalaki jeung anak awewe sarua anak umi sarua jeung anak apa manya dibeda-beda anak lalaki 2 bagian anak awewe sabagian mislu hadil unsayain kitu dina Qur'ananya surat An-Nisa ayat 11 ayat 12 tentang masalah waris teu kaharti ieu ayat Quran teu kaharti perlu diredefinisi. Jadi perlu kumaha ta Quran teh perlu dirobah Quran geus teu sesuai jeung zaman. Kitu cek manehna. Hukum waris mah bagikeun merata wae. Sarwakeun wae antara laki-laki jeung awewe. Eta lamun logika kitu para hadirin sadayana. Jadi lamun cek Quran kitu sanajan cek logika sementara teu kaharti elehkeun wae logika. Ulah sok babalagaan. Ngalehkeun Quran jeung hadis. Kitu para hadirin bahaya lamun geus bermain logika. Agama mah lain logika semata-mata. Logika diberikan ku Allah kesempatan pikeun berpikir, tetapi lain berarti semua perkara kudu kalogikaan. Ulah para hadirin sadayana. Dina masalah Isra Mi'raj coba tingali. Pan aya kata-kata awal anu nyaritakeun Isra Mi'raj subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Simkuring ningalian dina tafsir-tafsir kunaon ieu peristiwa Isra Mi'raj teh diawali ku kata-kata subhana. Artina Isra Mi'raj teh satu peristiwa anu kudu dipahami ku kabersihan hate. Subhana maha suci Allah ku kabersihan hati ku iman. Sebab peristiwa Isra Mi'raj lamun ditanggapi ku logika moal katarima. Itu para hadirinnya. Jadi ulah lologikaan karena perkara-perkara gaib mah. Mudah-mudahan bermanfaat ayatna. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.